Kak, Kak, boleh tanya nggak? Ya Kak, ada apa? Ini kalian pacaran apa gimana? Kita pacaran ya? Enggak, temenan aja. Kok gitu sih? Maksudnya mau belum pacaran gitu, maksudnya mau deketin dulu. Oh, kalau boleh tahu ini namanya siapa? Boleh, nama saya Sari Kurma. Oh, ini Sari Kurma. Kalau ini? Saya Bongek pakai K. Oh, Bongek pakai K. Kok Bongek pakai K itu apa namanya? Itu singkatan. Singkatan Katek apa? Gak pernah mandi. Oh, berarti Bongek itu gak pernah mandi. Oh, ini kalian lagi ngapain sih di sini? Biasa JJS, JJS. Jalan-jalan santai di Oh. rel kereta. Ini kalian kan JJS ya? Pernah dikasih apa aja? Nggak pernah jajanin. Kok gak pernah? Iya, paling cuman apa ya? Apa sih, teh gelas doang. Oh, teh gelas. Oh, udah. Soalnya di rumah dikasih jajannya cuma 5.000. Oh, gitu. Pas buat ongkos. By the way, itu outfitnya berapa ya? Sepatu? Nih? Ya. Ini original Bata 300.000. Wah, mantap. Kalau kamu? Aku ini dari mana ya? Nggak tahu, pokoknya mah 1 Online juta itu lah. mah. Oh, mantap. Itu jaketnya, jaketnya? Ini jaket dikasih kakak langsung dari Juventus. Mantap. Oh, berarti itu topinya berapa itu topi? Topi itu 35.000. Beli di mana? Beli di pasar malam. Mantap. Itu apa? HP apa HP? HP HP IP ini. IP itu apa? iPhone. Oh, iPhone. Berapa? Tapi mereknya merek Oppo. Oh, berarti sama aja ya. Kamu? Apanya? Ya, tas atau apa, Tas. Baju ya? Tas ini 12 kali bayar. Sebulan 20.000. Oh, berarti Nganjuk ya. Oke, makasih. Oke, makasih ya, Kak. Ya, makasih ya. Ya. Sudah nempetin waktunya dan selamat berjalan-jalan kembali ya. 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 Kamu ya tiap ngeliat cewek cantik pasti aja nengok. Aduh. Bang. Sepi kieu eh. Bobo ke mana deh? Fir. Sia ngagetkeun wae. Bijil di mana aja anak jin wae. Biasa geus di warung. Aya naon, aya naon, aya kabar naon ya? Kira-kira ya. Aya teu urang geus Naon? geus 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 ngarokok nipis, lagi euy. ame santai. Eh, mana boga rokok euy? Heh, tong sebut ngan preman atuh. Kumaha na? Kadieu rokona, Oh, kumaha kumaha, iya, iya. kepoho jeung eta buru cenah heula. Kumaha kumaha aya kabar naon ya? Urang leumpang ka ditu. Rek naon lempang? Neangan mangsa lah. Ayo geus gaskeun atuh. Mangga aya jelema teu? Geus pokona mah sugan aya di ditu. Ayo, rek di ieu kan di kondisikeun. Geus ayo urang mangkat, urang kondisikeun. Gas. Ayo. Ada bensinna ah, popo di. Eu sou Pablo Emílio Escobar Gaviria. Plata o plomo. Bo, bo, bo. Target bo. Wah, lumayan tuh. Kondisikeun. Ente jangan hareup urang jangan tukang. Siap. Oke. Berangkat dulu. Oke, siap. Ayo. Eh, balik atuh leumpang teh. Eh, aja Mang. Buru kada ka ditu. Boga mata wae. Tunggal-tunggal. Pura-pura. Jelema teh leumpang teh sok tara ningali. Boba dicopet ieu. Aduh, lila kieu ya, bobo. Ih, kemana wae mana lila? Kumaha kir? Cenah. Sebutkeun Aing copot jalanan eta. Tanggal. Tanggal. Cek cek. Buka, Bo. Oke, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Anjing. Iya. Sabaraha? Cuma 15.000 anjing. Kampret, gaya we. Heueuh, goblok gaya we kos nu heueuh. Kartu loba kieu sugan teh kartuna naon ieu? Kartu anjing jam sostek, kesehatan, inon, kartu vaksin. Geus lah, geus lah. Kumaha ieu kieu? Paling jang kudu dungkul lagi mah. Anjing. Balangsak anjing nu dicopet teh mah ye. Kumaha kir? Cuma 15.000. Baiklah. Alah ripuh ieu jelema Dah, teh. piceun dompet lah. Dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, aya ah di dia pulang-pulang wae. Iya karek tadi kejadian. Kejadian naon? Dompet leungit ah. Dompet. Oh, di dieu tah jadian ge di dieu pisan. Terus kejadiannya kumaha tadi? Teu nyaho pokon mah da teh pateumbrak dompet juga leungit Oh, pas dicabak teh. Copet atuh berarti ah. Aduh kumaha tuh nya laporan wae da pas lila ka polisi teh. Kumaha nya aduh. Emang ciri-cirina kumaha? Teh teh da ciri-cirina teh make topi sekat ting topi copet mah. Enggak. Kurang hijau. Banyak. Geus kieu we kurang diteang ah di dieu. Eta duitna perlu teu? Ya perlu dah jang setoran. Setoran motor. Kieu we ah tungguan di dieu. Abi diteang. Nya. Tapi ah di dieu. Heeh, atuh dah sieun da abi oge. Nyantosnya abi neangan heula. Ya, nuhun ya. Ah, punten. Ah, Bade naros ningali jelema duaan teh nu make topi. ieu jelema duaan Make topi. Ka dieu kabeh deui yeuh. Eta mah topina topi copet teh ya. Copet. Beungeutna Beungeutna rarungkat pokona mah. Goreng pasti. Heeh. Abang teh teu ah. apa? Ieu rame-rame aya naon nya? Eta turnamen bola biasa. Ayo tuh nya, nuhun nya. Siap. Tati. Ayo. Eta jelema nanyakeun make topi copet. Emang usum copet? Teuing atuh emang ayeuna usum copet keneh sih. Usum bola ayeuna mah main bola. Mending nonton main bola lah. Ayo sugan ribut miluan ngagebukan. Sugan rame. Membantu. Berdiri lagi begitu. Wow. Ya, begitu. Ripuh, makir ieu kudu 15.000. Moal mah teu naon nya. Nya heueuh da kanu jang depo ge moal mah. Kumaha Itu micet. Gelo sugan micet 15.000 awewe naon. Panyasaan. Heuh aing. Tapi lumayan lah nu keur meuli ieu teko itu kereta. Katipunya mana nya? Mana tahun preman tapi sinu kareta. Ini kareta teuas goblok. Aduh aing mah ieu ieu nu kudu diajarkeun ilmu ieu. Naon dulu naon. Aing jadina preman mah kudu wani, kudu sagalana kuat. Bener teu? Ayeuna preman lamun beunang ka eta keluarga kumaha sok digubugan paes rawa wae. Ku kareta mah lain sulap Tiuk, euy. heureunkeun kita, heureunkeun heuh teu. Kumaha naon ari maneh? Nenangan dulu lah. Masuk kena apes di wae menang 15.000 tadi 15.000. Oi. Saha maneh? Maneh tadi nyopetnya. Nyopet naon mana buktina sok? Nya, Mana tadi buktina aing heula? mah ngomong ka urang, maneh nyaropet di ditu. Ieu buktina heula, Mang. Ya, Emang bukti saha datang-datang cek ka dieu? jelema oge make topi dua. Topi eta emang urang Nu hiji ngumpul. pakai kacamata. Terus amang rek naon enak ka dieu? Ya rek copot dompetna lah. Dompetna Karunya mana jelema buktina na. mana sok? Pariksa, sok pariksa. Emang amang saha sebenarnya, ha? Eh, tak apal urang saha. Teu apal lah. Kenalkeun urang teh bonge. Ya. Bonge kir. Torek meureun. Torek. Apal teh Citayam style. Alah, Ah, eueuh, di teu dinya nyaho. eta urang. Ayeuna mah ayeuna kumaha sok? Ya ayeuna dompetna kadiekeun balikeun. Eueuh, mang. Eueuh. Dompet. Coba. Eh, maksudna Mang, amang gituan, mariksaan gitu. Kan geus diumuk eueuh dompetna, Mang. Ya terus hayangna kumaha? Eh, sok amang hayangna kumaha? Sok hiji-hiji lawan ka dia. Sok kir, lawan lah kir. Aing heula. Ente heula, sok buru. Slemel. Aing atuh. Ya sia. Siap bos nak, ayo maju. Ha, si Boma leutik, mana bisa menang tapi lawan aing mah bisa menang. Adi siap, aing beri jurus ya. Subang Raden. Hup. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah, aku ikhlas. Dar, engal kalah. Nengah. Tah, nya ayeuna ngarasakeun mana teh. Aduh. Ampun, Bang. Ayo ayeuna urang neangan dompetna di mana di sini. Cenah, cenah. Nuhun. Tante dompetna. Ayo 15.000 tadi dicokot ge da uang hitam. Eta kartuna aya keneh. Ayo yang geus ke jalan mana ayo. Di lain jalan mana? Tah bener ya, bungut teh tah. Warung kuat garoreng kieu mah dompet urang kieu. Iya, hampura nya nya. Tinggalian heula isina bisi lalajitan. Mana Allah? Tadi aya 5 juta kan wah ka mana ke sana. Sakieu. Bohong. Tadi 15.000. Sakieu nya. Bohong ya. 15.000 bener. Sok berarti. Sok cek deui jerona. Mana sih tidak? Lain maca heula teh dompetna. Mana tuh ge sarwana blow on. Nah ini cek. Duit teu meunang, kalah beungeup balelur. Awak legendaris kan. Orang Betawi, mana tongkol. Bolot lain. Si Bokir kela kela. Kat, cuma dia bararingung. Jadi gelut, jadi gelut. Terus macan. Mana coba? Eh, naon maksudna, Mang? Hayangna kumaha? Ayo kumaha tuh? So manjang jadinya sirik. Manjang nanya. San. Ye, Ima satek ya Mas ya.